Waduh, kertugas inget wae ka hayam euy. Sani paraban mangkang seberang duh, ya lo. Hayam ieu teh meunang di Australia. Wih, inget wae ka mana teh jalu euy. Ka impi-impi. Kertugas oge bieu inget wae ka mana candi paraban. Da urang mah daripada ka pamajikan inget kene ka maneh. Hayam pamajikan bae teh dahar oge ah. Nu penting mah hayam dahar. Aduh cicik sayang. Cantik. Cantik kan tadi teh jalu. Membuka lah. Wah. Ieu hayam. Lain sembarangan hayam. Wah, urang mah moal dijual. Walau aduh non anu waniun saberapa puluh juta ge mau dijual hayam ini. Wah, si Hancip keur nyawa naon tuh? Jika nama boga hayam alus tah si Hancip tah. Wah, nang beuli ku dewek. Jep. Keur naon euy? Weh, PRW. Biasa PRW. Nuju nyawa hayam anu ajaib PRW. Ajaib, Cip. Asa penasaran, ajaib kumaha, Cip? Oh, PRW na lebat heula atuh. Engke ku abdi dijelaskeun. Naon keunggulan ya hayam? Mangga ka Dek. Asa piraku. Make jeung aya hayam aneh sagala kumaha? Hancip teh. Kieu PRW. Kucing kering dijelaskan ieu keunikan hayam. Ieu ngan hiji-hijina nu aya di Kabupaten Bandung ieu teh. PRW. Asa piraku, Cip euy. Asa kakak ningali di make jeung aya hayam aneh. Cik eta kaanehanna kumaha, Cip? Keanehanana kieu PRW. Ku abdi ieu kantos di Cana ka Garut. Ka Garut. Muhun disimpen di Garut. Disimpen di Garut. Malangbong muhun. Wih deui. Balik deui. Wih deui. Carana kumaha tapi bisa balik deui? Tah abdi ge teu terang. Ngan uihna ge berjeng mawa dodol deui. Dodol Garut. Dodol Garut. Eta hayam ajaib pisan. Ku abdi disimpen di alun-alun Bandung. Alun-alun Bandung urang. Muhun. Wih mau naon? Cik Wina mau naon tah? Marana. Tak kitu. Lu pandang Cip eta teh asli marana. Serius. Serius batak ieu mah ku abdi mal dijual sabaraha oge. Itu tah. Yo Cip. Geus lah. Ieu hayam teh kakelaina alus pisan. Urang mah geus teu butuh panen-panehna mah. Anu urang ieu teh bogoh pisan kana hayam teh. Kumaha lamun di duitan 15 juta. Rek dikeluarkeun moal. Hampura pisan PRW sanes abdi teu hoyong ngicau ya hayam atanapi abdi teu naon kana artos tapi ya hayam marica PRW punten ya PRW Beneran Cip ieu mau dijual moal. moal PRW Bae tuh hari sembahyang mau dijual mah urang mah maksa. Tapi orang benar-benar bogoh Cip karena ieu kana hayamna ieu teh halus. hampura pisan PRW mau diical Ya atuh, hayu gitu, anjap ya. Yuk, ya siap. Yuk heula. Oh mangga teu PRW. Ya, yuk. Ngelajeng. Kang, Naon? ari ge rada aya naon? Bieu RW nawar ieu hayam 15 juta. Terus Nggak dijual ada lebar. ih si Akang mah kenapa teu dijual? Mau jual lebar. Ya, hari tugas lah. Adanya ayam tah jaga. Hayam we. Kasebeleun boga salaki teh. Hanya ini tawar 15 juta mah. Tapi lamun dipikir-pikir si RW atahna geus wani 15 juta. Lamun asakna. Jigana wani 20 juta. Digoreng sia ku urang mah. Oh no. Aduh jeung hese deui.
mobil geus ka motor kieu jeung walap paksa wae iket ieu mah baroga pembantu teh hare-hare kana mobil teh ieu teh mobil teh geus ka mana-mana geus ka Australia geus ka Jepang ieu mobil teh Pak RW. Goro-goro teh Pak RW. Aya naon ceu nggak sadar luas kieu aya naon Pak RW. Pan tadi Pak RW ka bumi Abi. Terus Abi teh ngadangu Pak RW teh hoyong ka hayamna salaki Abi. emang heueuh ceu RW teh butuh kana hayam hancip tapi da keukeuh teu dijual wae mesti tawar 15 juta ge aneh dinya boga salaki teh Ya Pak RW, da si salaki Abi mah tuang lagi lain ku sangu, ku jukut. apa ini jukut Ya mata teh butuh duit, dari Abi mah butuh duit. Nah, Abi ka dieu teh Pak RW, Abi nyandak hayam anu ka hayam Pak RW. Anu salaki Abi. Ya mah khusus kamu Pak RW. Tadi pan nawarna 15 jutanya. Nah, jigana lamun ieu mah bisa jadi 20 juta. Kumaha Pak RW? nah ceu jadi ngamahalan kitu jadi 20 juta asa aneh Ari Pak RW tadi mah Pak RW kan nawar 15 juta teh kata atas tah Ari Abi mah nawar 20 teh Pak RW kasakna langsung dituang ceu RW mah teu butuh hayam asak butuh ge hayam hirup iya gor punya hayam itu mahal masa kita hanya perlu